Serbol jeung si Jawer video ieu mah tingkah mana si kayak teh lompatna deh. Aduh, mana si Jawer jeung si Serbol teh? Disebarkan ya video yo. Awas ya, kudang sia, kudang diudang sia kurang sia. Aduh, gak mati begamal. Lebok siap, lebok siap, itu kurang. Ya, ada apa? Aya naon itu aya naon? Sia Aya naon itu hor? Sia nuduk aing, HP aing murag. Oh di dinya anu patang pada rubuh Banyak HP aing. Dahulu tang HP aing toh. Atuh da terang ahon. Alah, tong loba ngomong lah. Enon teh. Hicing neng lah, tong sok pilih nih urusan laki. Aing nanya non maksudna sia arek nengadulur aing. Aing ge cicing je tong sok pilanan sia lah. Kalem tuh cek kalem. Itu siang kayak tahu barat kata bebaturan sia. Rani wakil. Anu galon. Woi, tuluy ke taki lu. Ya. Pak RT. Siap. 01 Pak RT. Aduh. Ari komandan teh kenaon? Eta ninggalin barudak gelut. Di mana? Eta di dinya. Astagfirullahaladzim. Ayo sabarkan. Ayo. Tuh, siap temenan gua. Tuh, tinggal. Sianon maksudnya ninggalin anak gua aing. Naon? Saudari gua. Ayo cepet we. Ayo bos. Ente Pak RT minta kenalan aman ini aman. Kayaknya kadang-kadang ngembaran Serbol. Nah kunaon Serbol? Teu kenal naon ya Pak RT. Geus rupa-rupa. Itu kumaha komandan kajadianana? Kieu, wok. Tadi teh ieu teh hirup, ulah ngarek nempot TV, ujug-ujug bareng sorangan kieu. Tuh, teh hirup-hirup tuh. Nah, menang jadi teu hirup. Da kamari makan atuh sia mah pantesan meureungan teu dicolokeun. Nya. Dasar colokeun heula nya, woknya. Cobaan. Gitu Pak RT. Oh, gitu. Ari si duaan di kamar di si Capin di si Ewok kemana? Teuing kemana? Udah kita mah. Ampun, telepon ke komandan. Teu mawa HP komandan mah. Aduh, ya ampun. Oh, ayo di mana telepon deui. Ayo tuh. Sia, ku aing jailan sia. Tingali. Wok, kurang colokeun heula woknya. Colokeun. Aduh. Lin ngesan. Si kunaon, Plin? Menang di bohongan. Baru luas. Besok cobaan lah, gimana? Mau colokeun woknya. Besok colokeun enak mah. Tong ngaluncenkeun wae. Wok colokeun nya wok ya. Aduh. Sia masuk ulucon wae pagawean teh. Gedekeun heureuy keur kieu mah.
Ah, tuh urung plin ya mah. Kudu di servis ya mah. Kudu anyar. Ai mane lulucon wae ieu teh pagawean teh. Kudu dibawa ka ieu ka servis ya mah. Plin. Shit, nyaan. Aduh, ya ampun. Si mana pagawean lucuan wae. Ya tadi kumaha cari tanah ketika gelut gitu. Tuh, indah tadi lempang terbiasa kan ujuk-ujuk kita segelasan mambo liwat nabrak kurang tuh jadi labu kan ngadak-ngadak ke orang iyo arek nengel teh. Naon nu kerasa? Hah? Iya jadi heuras kieu. Iya jadi heuras kieu. Ya bisa dieukeun teh. Oh, aduh. Aya. Kecepet. Oh, sia mah. Jadi tepung sekieu ya teh. Beharap dia. Oh, data rek nengel kan keburu aya obos ka dieu data dina mah dilawan dah karak duaan mah. Kitu we gede ka. Pira aku syarek di tengah naik kasianan gitu aing mah kos bencong we. Sia mah kantor jadi preman. Lain gitu kan orang mah era we teman teh dikeluarkeun jadi urang ngelehan heula tadi nama. Ah sia mah ngomong we ka wani. Dasar dicurut sia mah. Ampun, aing. Itu tipina teh kuna naon? Aing wok. Sia. Mas, selamat. Nuhun wok. Matakan ge coba turunkeun ilmu teh ngamun bisa sakali neungeuh. Hampuh hade. Oke, kue dibikeun lah ilmuna. Gampang ini mah can aya waktuna. Tenang we jeung aing mah. Atuh kitu awas ngabohong ieu. Heeh, maksud teh nyaho aing we sia mah. Henteu. Kalau mah jeung aing mah lah. Telepon ngasih awak ah. Jadi ngiluan ka setrum kieu plin. Kunaon teh? Naon wok? Gua geter. HP belagu HP. Si komandan nelpon ada. Ya naon ya? Kan. Halo wok. Naon dan? Ayeuna urang kumpul di imah Pak RT ya. Oh. Siap. Iya komandan nges di imah Pak RT. Ayo. Ya. Siap 01 lah. Buru ayunya. Oke. Ayo. Naon wok? Si komandan kita ka imah parete cenah manehna geus di ditu. Ayo ah, tinggal naon penting mau saya. Bewok paling cairan sekali-kali. Wah, itu lebih kene. Camin. Oh. Ya. Eta maneh lempar teh jadi gancang. Wok. Aing jadi jag-jag kieu wok. Tinggali ngompong ke lancar gini kan tuh. Aing menang barokah wok. Aduh. Kasetrum teh alhamdulillah ya Allah. Kuat mah kuat. Hebatnya. Berarti urang ge lamun hayang tong pohon mah kudu kasetrum heula nya. Wok, kemah cobaan bujaram dijamin wok. Bener ah teh mah arek ah nurutan ah. Ayo, KPT nama yuk. Wah, ayo atuh lempang teh gila-gila. Mun kena jag-jag teh mah. Ayo paretena. Sok bun geron. Parete, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Si tarik atuh. PT. Waalaikumsalam. Arab cat pagi.
Lai si komandan ka mana ongko geus di dieu cenah. Oh, apa lain tadi telepon mana? Nelpon cenah majarkeun teh geus di dieu cenah ngadagoan. Komandan, ampun. Si komandan mah jailan. Ah, dari yuk. Asa ngaruan saya nang teh parete. Percaya, emang Pak RT. Aya naon parete teh? Pemerintah. Dasar. Iya mah pimpinan teh ampun. Aing mah. Ngajarkeun geus di imah parete si komandan. Dari yuk. Aduh. Situ yang dieu urang ser. Kawean dasar. Ngahaja wok, ngagawean maneh. Udah cuman Pak RT rek ditanaon ngumpul-ngumpul urang-urang teh barudak ya. Naon ieu teh? Kieu sebenarnya mah RT ngahaja ngumpulkeun maraneh teh. Ieu kalau lemur teh kekayaan gawat. Coba tadi RT ningali kelakuan komandan hutat serangan. Ai soen teh nepikeun nu arek gelut. Nanaon eta lain mere contoh nu ecrek. saha nu gelut. Dan saha nu gelut? Pokona mah aya we. Asa meuni asa ku rariweuh ieu teh. Heueuh. Lain ieu. Maksudna kumaha ieu teh parete diriungkeun teh. Pokona mah enak kieu we. Nah langsung kabeh di situ. Aduh, gawat. Jadi ngadak ke komandan. Ayo bro, nah langsung. Ayo naon. Rariweuh. Kumaha teh parete? Pokona RT arek nanya ka saurang-saurang. Naon tugasna komandan? Naon tugasna si Ewok oge si Caplin? Ieu RT geus geus panas ceuli. Pamalakan teh preman teh kama ataki. Si komandan coba. Aduh. Kumaha itu tugasna? Selaku lindungan masyarakat, Linmas, Hansip. Tak pusing ke RT. Biasa we parete tugas komandan mah jaga. Udah ngajagaan canda. Tah teu bener parete. Pokona mah kieu kaputusan ti RT minggu hareup maraneh kuli ospek. Waduh, Gawat ieu mah. gawat pisan di ospek naon? Di naon? Mayat apa ospek? Naon? Olahraga spektakuler. Ospek teh Olahraga. heueuh, pokona mah kitu lah ospek. Ya. Siap 001.